Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun, patepang deui sareng Ibu dina pangajaran basa Sunda dina materi anu kadua, nyaeta materi ngeunaan warta. Sateuacan hidep diajar naon anu dimaksud warta atanapi hal-hal naon nu kedah dilaksanakeun dina pangajaran ieu, hidep kedah terang heula tujuan pangajaranana. Nah, anu kahiji, sarengsena hidep diajar warta teh nu dipiharep hidep kedah tiasa maca warta, nyebutkeun struktur jeung padika nulis warta, teras nyebatkeun ciri-ciri warta, anu pamungkas hidep kedah tiasa ngaragakeun maca warta kalayan tagog jeung lentong anu merenah. Nah, di jaman kiwari sagala rupa informasi nu aya di dunya gampil katarimana. Ku lobana teknologi nu canggih, urang jadi apal kaayaan dunya kiwari, boh nu katempo langsung atawa nu aya di mancanagara. Ditepikeunana biasana ku cara maca atawa ningali warta. Hidep tangtu pernah ningali nu maca warta dina TV atanapi nguping warta nu aya dina radio. Tah, eta warta teh hayu urang guar ayeuna. Wangenan warta. Wangenan teh berarti pengertian atanapi harti warta. Warta sok disebut oge berita. Warta teh mangrupa iber perkara hiji kajadian atawa hiji hal, boh sawangan, boh pamadegan dumasar kana kanyataan. Biasana warta atawa berita teh sok dimuat dina media citak atawa diumumkeun dina radio atawa TV. Ari jalma anu sok nyieun warta eta teh sok disebat wartawan atanapi jurnalis. Nah, hidep saleresna mah tos tarerang, tos pada-pada uninga naon anu disebut warta teh. Mung panginten istilahna disebat warta, biasana hidep mah ngupingna berita. Janten warta teh sami sareng berita. Dumasar kana cara nepikeunana, warta bisa dikelompokkeun jadi tilu rupa. Anu kahiji, aya nu ditepikeunna teh ku cara lisan. Nah, warta lisan saperti nu aya dina radio, televisi, jeung nu langsung ditepikeun ku nu nepikeun warta atanapi anu langsung di lapangan ya, nu aya di TKP eta secara lisan. Anu kadua, sacara tulisan. Warta tinulis saperti nu sok remen kapanggih dina koran, majalah, tabloid, jeung sajabana. Upami ayeuna mah kan tos canggih dina tiasa ditinggal di tina internet, eta tos aya berita-berita dina media internet dina wangun tulisan. Anu katilu, cara nepikeunna teh ku isyarat. Nah, warta isyarat mangrupa warta anu ditepikeun ngaliwakan gerakan anggota badan pikeun nepikeun eta warta. Biasana ayeuna mah di TV-TV nalika aya warta teh sok aya di handapna anu ngangge gerakan. Nah, dina nepikeun wartana eta khusus kangge anu tunarungu, anu teu tiasa ngadangu, janten terang sarupaning warta teh ku tina gerakan eta. Anu saterasna, dumasar kana pakakas atawa media nu dipakena, warta teh kabagi dua deui. Aya warta nu ditepikeun ngaliwatan media citak. Media cetak teh sapertos koran, majalah, tabloid. Aya oge nu ditepikeun ngaliwatan media elektronik sapertos televisi, internet, sareng radio. Nyaeta dumasar kana pakakas anu dipakena. Warta dumasar kana cara nepikeunana jeung panjang pondokna informasi, nah, ieu mah aya tilu rupa deui. Janten aya istilah-istilahna dumasar kana panjang pondokna informasi. Aya nu disebat warta atanapi berita tea, nyaeta bewara anu panjang sarta loba anu ditepikeunana, saperti dina televisi, radio, jeung koran atanapi majalah. Upami urang ningal dina televisi, hiji kajadian ditepikeunana kalawan runtuy, di mana kajadianana, kumaha ilustrasina ya, dugikeun ka nu di TKP na dijelaskeun, eta berarti kalebet warta, janten munel pisan. Anu kadua, dumasar kana panjang pondokna teh nyaeta nu disebut bewara. Bewara nyaeta informasi anu leuwih pondok batan warta. Saperti nu sok ditepikeun langsung adu harpan jeung nu narima eta bewara, boh di ruangan khusus atawa di lapangan kalayan make membran sound atawa megapun. Nah, ieu contohna ada mun di masjid-masjid ya. Upami di daerah atanapi di kampung saupamina aya pengumuman ya, bewara atanapi pengumuman di masjid-masjid, contohna ditujukeun ka Jang Aris anu aya di mana wae ayana, kedah enggal uih ka bumi diantosan ku mamahna. Tah, eta teh kalebet bewara ya. Upami warta mah anu didugikeunana ku penyiar berita, upami bewara mah sagoayah tiasa ngadugikeun bewara. Teras anu katilu aya talatah. Talatah atanapi amanat ieu langkung singget tibatan warta sareng bewara. Talatah teh nyaeta beja anu ditepikeun langsung ku hiji jalma ka hiji jalma deui sacara lisan. Contoh, ibu tepang sareng Nisa di jalan. Saur ibu teh kieu, "Nis, hapunten, ibu dinten ayeuna moal tiasa ka sakola. Wartoskeun ka barudak ayeuna ngerjakeun tugas A B C D," contohna ya. Nah, ku Nisa amanat ti ibu teh didugikeun ka rerencangan anu sanesna. Tah, eta kalebet kana talatah. Janten talatah mah diwartoskeun ti hiji jalmi ka jalma anu sejenna deui. Janten dumasar panjang pondokna aya tilu ya, aya warta, bewara, aya talatah. Nah, panginten sakitu nu tiasa ku ibu didugikeun dina lawungan dinten ayeuna. Mangga ku hidep dicatet heula wayahna materi-materina, atos dicatet nembe hidep ngadamel ngararancang contoh warta nu kumaha, bewara sareng talatah ya. Cekapkeun kangge lawungan dinten ayeuna. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.